Sampurasun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu sayyidina Muhammadin khatamin nabiyina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Puji nu jadi panghias hati urang sanggeun ka Gusti Ilahi Robbi. Puja oge urang sanggeun ka kersana. Oge syukur urang kersakeun ka Nu Maha Gapur. Di dieu urang riung mungkulung bongkong ngaronjok na dieu patempatan. Taya sanes urang mapak dang yang leuwih riuh kahuripan sinareng mapak bulan suci Ramadan. Saparos teu nyangkol ti karawatos, mangga urang sasarengan maca basmalah sasarengan tawis ieu acara urang buka. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Saparos teu nyangkol ti karawatos, urang ngalajengkeun kana acara basalajengna nyatana doa pembukaan acara anu bade diaoskeun ku pangresana Ibu Widya Cantika waktos sareng tempat di Sumangage. Banyak dong. Good. Aku paling depan ya. Mas paling depan. Lu di sini. Nah, di sini. Mana di situ? Oh iya. Ini udah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah. Enggak kelihatan, Bis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihi alkitab. Allah. Abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Allah. Qayyiman liyundir ba'san shadidan min ladunhu wa yubassir al-mu'minin. Allah. Wa yubassir al-mu'minin allazina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Allah. Maqisina fihi abada. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فَلَعَلَّكَ بَاهِئٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ الْأَسَفَىٰ. إِنَّا زَأَلَنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Sadaqallahul azim. Ngaturkeun ribu nuhun laksa ketika bingahan ka pangarasana Bu Widya Cantika kana parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an. Salajengna acara anu baris kapilangkeun nyatana rajah membuka anu baris ditembangkeun tetapi dihalangkeun ku pangarasana bahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun dulu. Bismillah kecap wiwitan audhu etanupar. Allahumma arhimna marusida wa umurina min syuri ampusina
min sayyati amalina ya Hanan ya Manan ya Hayyu ya Qayyum. Mga urang sami merdi kana asina Gusti untang kana murah narumah kawasa ukeh na urang nu aya di dieu. Nyuhunkeun mursa hayu berkah salamat. Amin ya Allah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mual kukus kalau urang kana maingan. Gahandap anu ngamparan kagigir kanu ngapi ngeberang aja ngepeti beurang jeung peuting mun kukus kaluhur ka sang rumuhun ka handap ka sang batara ka batara ka batari ka batara nagaraja ka batari naga umpi ka pangeran bagus daka bisa nyuk curuk laut mapas segera nurus bumi ngapu ngawa-ngawa ka pangeran mancur putih nulinggi dina mun-munan kaula kaula sejak akhirnya saya hatur bakti sangu wangi sepuluh kanan sari kabakti katada katarima pangabakti ti abdi syariat alit cenah dibaktikeun ageung nu disuhunkeun singetna ka Ibu Rama ka indung anu teu ngaandung karama anu teu ngayuga ka Ibu Hawa ka Rama Adam ka Gusti ka Wali ka Allah ka Rasulullah kadulur kaula nu opat kalima pancer kadulur kaula nu genep ka tujuh pancer kanini ka aki kanini para jibatin aki para jibatin anu bisa ngarupakeun anu bisa ngarekakeun anu bisa nimbang kana kasalahan urang sareang antara pir rezeki urang nada agung nyapara pun sapun kapupuhu ieu patempatan nu ngancik di danian ieu patempatan bilih ka badung kukumungna bilih ka dupak laranganna nu kagurat nu kasipat nu kacekcokan ka eoran keluarga masyarakat nada agungnya para luhun nya para luhun amit sun tanu gelis nyimas Dewi Pohaci Tresnawati dang dayang sari nulingi di bumi suci nulingi di Cikubang, Cikahuripan, Cikubang, Cikahirupan sing hejo lemok dauna alus rang geyanana sarta kuat akarna pun tabe pun ka guru lahir guru batin pangersa Raden Kuncung aradilah numantun di pajajaran aki dara walet numukus di pajajaran kula nangkir sanes wanci kula niat sanes mangsa nada agungnya para luhur kula
usap rambut dihanap sahibas dampal digigir di tengah gusti nu maha kagungan mangkana titip bakaling urip ilang bakal katempuhan kasadayana para leluhur Kabupaten Subang kula incuput tu Adam Hawa tingawitan pejabat aparat rahayat oge anu kadupa tempatan ieu nyuhunkeun salamet salamet nugrah mulia ka ratu manusia ratu sapaat wali mukmin nada agung nyapara sesa nungawasa ieu alam dunya kula nada dihampura sadaya warga nu aya di ieu patempatan nada agung nyapara Haji Putih mencarik di Mekah, Sang Ratu Kuncung Putih mencarik di Madinah, Nuhurungkan Al-Rahayu ngegencang cahaya Muhammad, ya isun lanjaran Muhammad, sirna rasa datna sempurna tunggal umatna Muhammad jenengana. Sekarang mulai ngalajengkeun kana lalakona urang lajengkeun heula ku gemyung di lingkung seni Gusti Karawang di Surabaya. Thank you.
jam salah kata lagi ya. Pemeresnya besti kalau. Ini dia, Pak. Thank you.
lah kalawan pengirangan rasa hormat khusus na utamina anu kawan ipat tempatan nu ngadamal ipat tempatan da apa inamina masing keringannya negara rasa syukur weh kita awirna singkuring partos dipasihan kesempatan di dia mudah-mudahan anu kawan ipat tempatan menyuhunkan mulus rahayu berkah selamat kalawan pikiran itu sinarang dia. Bismillahirrahmanirrahim. Sate acana perungnya manggung parakpaknya Magelaran di atas nami simkuring pantun Sunda Mang Ayi Basajan anu terus tebirek di Kabupaten Subang mah. Ngaturkeun nuhun ka sadayana utamina para panitia sadaya anu dihormat ku simkuring oge simkuring nyangakeun kabodoanana bujeng hingga kapinter teu bodoh-bodoh acan. Da ari pantun mah sanes diuji ramena atanapi ningal ramena nanging pituah papatah ku bahasa Sunda dinaranah pantun Sunda itu panginten. Mangga urang kawitan sakeu acana kana acara anu pokok urang dikawitan heula ku mangrupi lagu bubuka nyata Kembang Gadung versi pantun. Kembang Gadung versi pantun nguningakeun ieu teh Neng Dini anu di SLB Subang anjeuna bakal generasi penerus atos nasim guring Yuswa 250 tahun jika namu hakiat mantun di lajengkan kuneng dini pengintan gitu pengintannya wa alhamdulillah anjeuna tiasa ngacapi tiasa ngahaleuan warahan simkuring nuju kelas tilu SD kukuring dididik dilantik gitu pengintan pada uninga ya lama lewi manusia ma Allah tetap maning pantu Siwi Siliwangi
Sim kuring upami rumpak caringin di buruan maut pingaran nana saatas 250 tahun omongan kayak mantun meren abdi tewa diteraskan ku neng gitunya. Oke, kaparigelan neng dini teh nyata nyiptakan lagu Bapak Guru Nandang teh di SLB sesuai saran postur tubuh anjena tos rumawasnya daripada uninga panginten tunanetra dina tawis lagu ciptaan ti sakola nyata sadrah pasrah sumrah mangat wirikin ngadangukeun oge talaah kaji laguna. Yeah.
maneng dini karena takdir di pangeran. Takdir tak pernah dipungkir, kadar te benang disinglah. Mapasten Gusti yang widi kawasa. Pantun Sunda teh urang dijelaskeun heula ka barudak milenial. Margi kena jelas ya, nyampaikeun misi jeung visina teh dina ranah pantun. Ari pantun Sunda teh kapungkur mah titah raja. Nyampaikeun misi jeung visi ka masyarakat melalui juru pantun. Kitu pangitu ayeuna mah jubir pangitanya ba. Tina kituna urang nyanak lalakon Raden Pamana Rasa ngajadi raja. Kumaha ayah yang jadi raja baheula teh sareng kedah kumaha dina ka parigelanana mangga ulah jeung seni urang dibahas tentang Subang baheula Cirebon sareng Banten. Nya kuring bade diajar ngidung nyang ngidung carita pantun kuar carita lana rasa milawan kancana nu hayang dilalakonke luluruh tujuh ka Bandung ka dalapan ke disorang salapan heuleut-heuleutan 10 raja bantala alana cenah teu dibukakeun cupu manik astagina dibuka kuno bujangga anak dibuka pati ngalah dibuka pati ngedalengda kacapi kayu dawolong kuluwung diangken tangtu inang diangken badang kawat diangken urat jari jinu ngahijikan curug pamanar saur indung lengan ngalayatkan Sri Hurim tungga jasmani tungga layat jeng suara mangkana ular rekpa bentur jeng saur ular rekpa beli jeng biwi nungancik nabibirit lawi urang kampung
uung bau lisung lu tolong mijil di kolong imakna batu satantu di hadapan ku handelem di tihangan ku hanjuang hanjuang nage te ayah betah nak dilebak cawene naon cenah pingaraneunana nya eta putri gelis gagaweran capetan tara nyarita amis kudit para seri samping batik ketuntungan diketek ke dipihani mun disesih tara basih dipoe teh kalangkang hampura kasadayana kasindir ku dua yahna malah manar ieu pantun aya pulunganeunana pikeun budak ngora ayeuna anu ampir kana poho kana seni tradisina kitu dina lalampahan kurang kapayuna karek caleknya lemekan kedal ucapnya nyarita lalambe kijuru pantun margi ai pantun maku ratu mual katimu kupandita mual kabuka urasi mual kapangi iwa kecatur kujuru pantun tapi pantun kantun saur kecap ayat tiba hula pantun mah da ayat coretan anak sastra lisa lalu cir jalan ke nagri ngemak jalan ke humana molo ngepong jalan ke gedong Cihaliwung nunjang ngidul Cisadane nunjang ngalir Cipetang kiruh tigira Hampura kasadayana Nada agung panunuhu nada panjang pangampura Agung nakano diparayun Jembar nakasadayana Atuh kula luput nyuhunkeun di maklum lepat nyuhunkeun di hampura Sumangga urang genur papayungkeun siloka hudang wayang Nagri kayung ku gunung nagara kasimpai ku lemah Lemah nak dengdek ngalir Ngaya pak alun-aluna gedong sigrong pat jerong-jerong pas sewan pat tunjang-tunya Anak bilik nak menang nyiksik Pamikul menang mingol diserat ku gelas hejo di lemang ku kaca bungu Kenteng dicampur kancana emas Ratu dengan tekagungan Puhu-puhu kaso-kaso pacongo-congo Ugi agung cukup lumur jembar hampura anu ditanda Urang nyarioskeun kaayaan di nagara atar pikarajaan tatar galuh pariweta Anunya kerawati ngabahudeun tate aya sanes Nyaeta Prabu Dewa Niskala Ari iya Prabu Dewa Niskala teh putra nak nyeta Niskala Wastu Kencana Niskala Wastu Kencana putra nak nyeta yang Prabu Anu aja juga gagah sakti mantra pun Prabu Lingga Buana Atutina kituna anjena kagungan putra hiji-hiji nyeta Raden Pamanah Rasa Hai Raden Pamanah Rasa kagungan istri nukah hiji Nyimas Amat Kasih putra nak Ki Gedeng Kasih Anu kadua Nyimas Kentring Manik Mayang Haturan Gilojel Jepang Teteh Uni Anu Cantik Haturan Isukan pasar Karawang
puni yang tercantik aturan hilut jeng depan bisa nanti win dia cantik anu sayang papa ul mister kadal anu saaya teh win dia teh puni lembur aja mengampun kang Iksan.
mandi bapak dewan kakak butik anu saya hatur nukun hatur nukun panasina selingan pantun gitu sumuhun aya lakon mah kedah diteraskeun pamali kumaha cenah kapari gilanti subang baheula jang Aherli hatur nuhun kana parantos nyaeta subang sihna atanapi nyawerna mudah-mudahan sing janten ibadah amin kamu anjeunna sadayana dimurahkeun jeung loba keneh kamarana teu pamin nonton teu aya nya pantun ieu mah turun gitu tah Tekap ditinggalkan, cina kok dunungan kita mana? Wah parman teh di teh. Bobo. Dina sela-sela bilik aya hiji uang
sanoja anu geulis kawanti-wanti enakna kamaliwarna. Kaya sanesnya eta anu geulis Nyimas Kubangkancana sareng Nyimas Dewi Mantriya. Raden pamanara sabarang ningali aya anu geulis di lebet wawangunan. Ampun teh ngapa mana tabati. Tetela geuningan itu aya wanoja nuju naon cenah eta paman. Tah eta teh cenah menurutkeun agama Islam nuju ngaos ayat suci Al-Qur'an. Cenah pamang ai engke ayeuna mah tos wengi cenah kasep. Raden pamanara sabeki panasaran ningali anu geulis Nyimas Kubangkancana. Akhirna anjeunna kepetik pati kapentang asmara cinta kunu geulis. Dasar atuh wanoja kaleran geulisna luar biasa nyari budi parangina. Barang ieu parantos siang Raden pamana rasa nyamper gede ka wawangunan. Aya hiji kasepuhan teteh eta kasepuhan teh nyata Syekh Puro. Sampurasun cenah nu kagungan ieu patempatan. Ai lampes kasep. Di mana salira urang mana jeung saha namina? Kaula jaka kekembingan. Tempat matuh mah teu gaduh kaula teh sudeung rahayat biasa. Atuh di dieu Syekh Puro emot ngagelenyu. Da apa yen eta teh hiji ngalalana oreng si mana oreng di silokaannya tak ku baju cumpang camping atau napi pakaianana rombeng. Putra mahkota nucuk ngalalana ngantegeruh terus ya sabab lain oge Syekh Puro ulama besar anu sakti luar biasa. Ieu teh naon patempatan temun padepokan padepokan naon. Da ieu teh kasep pasantren kula pasantren Syekh Puro nya kaula pisan. Atuh lamun kitu mah bade tumaros naon pasantren teh ta ieu teh ajaran Islam. Ieu Raden pamanah rasa beki panasaran. Waler kaula mah da ajaranana ulasan asihan jeung dideuhan ajaran Sunda wiwitan. Ai sami kasep naon anu kudu dipapaseakeunana ajaranana ulasan asihan jeung dideuhan nya ke urang waler ku murid kaula. Sekuro ningali ke muridna anu geulis Nyimas Kubangkancana. Geulis cabik ka dieu cenah aya hiji ieu jalma anu tumaros ka salira. Ampun teuing eta bateung dedeuteung. Iya geulis aya hiji jalma ieu teh jigana manukeun ngalalana naon pertaro
sanana cina ama sikan ku salila taros ke ampun te ingat apa te ingkang jemia jama te ngamorak suka na cumpang camping jama dimana aduh ya te ay gelis ulah sok kahina basa sekuru surti ien ieu muridna can ngartieun naon cenah perkarasanana engkang kieu geulis naon cenah euy hartosna Islam teh tobat teuing ampun teuing ya jama ti mana Islam teh hiji ajaran anu sampurna. Sae dina tinggal dina akidahna. Oge ngandung tata nilai anu luar biasa. Seperti keilmuan, keguruan jeung kasetaraan. Di dieu ajaran Islam teu aya papaseaan. Sabab teu aya paksaan. Anu kasepra dina pamanah rasa. Ayah mangsa ngadangu ka saurat anu geulis ke paman naon cenah atuh ieu ajaran Islam teh geuningan nah kitu kasep lajeng paman rasa di dinya ngaros isi ngalios tanpa permos ini tanpa pamit ngan dina hatena tong disebutkeun kaula turunan ratu ti pakidulan terah menak ti pajajaran turunan kerajaan Galuh lamun teu bisa nyangking ya anu geulis nyimas kubang kancana salajeng anu kasep dina hatena hoyong migarwa ya anu geulis teu jama pinter ngajina luar biasa atamah gelisna lain memengesan lilir ibarat Dewi Kamarati Tikahyana paman hayu urang mulang ka nagara ngan cenah cek beja mah eta putri teh turunan kerajaan keneh ti Palikale bogoh ka anjeunna peujeuh mah kaula asli bogohna katruk-truk turunan raja lamun ieu ditikah ku batur karajaanana pasti beunang ku batur leres pisan Raden hayu atuh ayeuna mah urang ka nagara Raden pamanah rasa ka nagara rek nyandak emas inten berlian ampir kana 3 torontona mampakan cangna carita namun ia lamun carita di tek-tek nepi ka bengek moal tamat 40 poe 40 poe salajengna ieu Raden pamanah rasa nyanak emas inten berlian nanging ku kituna ieu anu geulis parantos lungsur pergi naon mas santrena parantos tamat cenah jeung beja nu geulis teh ngadeukeut pasantren nyaeta nu ngaran pasantren Amparan Ali anu kasep nyampeurkeun deui ka dinya kumaha waranana saur guruna pangarasa Syekh Kuro kasep tos teu aya cenah di dieu parantos ngalih ka ditu karamana ka nagri Japura atanapi nagri Sahbana ieu Raden pamanah rasa kecewa na luar biasa tobat teh ngapaman
susul kana gereja pura. Ieu pasukan prajurit anu ti kerajaan Galuh ngabring. Antara di kerajaan Sahbanat anu dipimpinnya Krawatinya eta Kubang Resaki Jeding Tapa gitu dina lalampahanana anu salajeng anu kasep rewasen pisang ien tetela ien tegeningan memang naku anjeng gaduhana putri nyaeta Nyimas Kubang Kancana anu kasep dijajapeun ka pasantrena nanging anu geulis ti dinya nuju ngawurukan ngawurukan muridna tong boroning di jero nagara di luar nagara oge cenah aya nyaeta anu mas santren kanu geulis di Mas Kubang Kancana tuh kasep aya cenah itu putra paman ieu anu geulis ngareret ka Raden Pamanah Rasa ampun teuing eta mah teuing amal pungkur penak di pasantren nanging geuning ayeuna mah ngorak sukan kerajaan nyaeta ngorak sukan putra mahkota saha atuh cenah ieu teh amah tah ieu teh putra Rabaua nyaeta Raden Pamanah Rasa anu nalika keur janten putra mahkota teh geuling bapak teuing adeuh teuing ampun tobat anu geulis ti dinya ngeluk tungkul hanari mangsa barang ngadangu nyaeta putra uakna reueuseun pisan cenah anu geulis teh kitu dina lalampahanana ieu dongeng nek ngalamar anu geulis nangis saur anu geulis tungku harta banakeun eta mah keur nyaeta santri kaula bekal salira mah nanging kaula mah satu tanah rek ditikah ku salira mas kawina hiji hoyong kudua kalimah syahadat anu kadua kulintang keur ti jejer satu kerti jejer 100 nyaeta tasbih nyaharita kenging tasbih anjeunna teh cina di Mekah cenah ceuk beja oh cenah kula geulis lebet Islam nanging tata cara kasundaan ulah diroba hajat ruat pancakan keur tatar Sunda entong diroba kitu geulis atuh saparantosna ieu pernikahan dilaksanakeun Raden Pamanah Rasa nyanak anu geulis ka Bari Agung dihijikeun sareng Nyimas Amat Kasih dilebet ka raton sareng Nyimas Dewi Kentring Manik Mayang Sunda Raden Pamanah Rasa dipasihan gelar ku Ramana
Hayang Prabu Dewa Niskala. Tasep satu tanah hidup tos dewas aina tos ageung tapi tos nincak kana waktuna ku amah di pasihan nami. Nyeta Hayang Prabu Sriwangi Sri Paduka Maharaja. Kubangkan cana di pasihan namiku guru agung nanyeta pangersa Syekh Kuro nyeta namina nyemas subang larangkan cana itu dina lalampahanana ngarajaan tetep boga raja tetep ngarajaan dua antara nyeta Galuh sareng Pakuan di pakaleran gaduh kerajaan nyata Syah Bandar Atanapi nu aya di tanah kaler di cangking ku anjeuna kerajaan Japura itu dina lalampahanana kentring manik mayang sunah gaduh putra anu kahiji Raden Surawisesa anu kadua Raden Surasoan anu katilu Raden Surawijaya Nyai Hayang Prabu Siliwangi kagungan putra tinya mas sobang larang Raden Kian Santang lara santang sareng Raja Sanggara murang kali neraskeun ibuna kitu dina lalampahanana papan nyeta Wangsit Siliwangi. Thank you.
urang kali tos nincak dewasa. Oke, ibu ratun anu geuris di masubang ngelarang parantos ngantunkeun cenah kitu. Leres kedawa. Nu batak lamun gadis-gadis di Subang teu bisa ngaji asa ku ka bina-bina teuing sabab turunan ti luhurna ge paling tren ngaji nah kitu cenah wae. Guru ngaosnya tadi Syekh Datuk Kampin waya di Cirebon. Anu gelis di Mas Lara Santang. Anjeuna neraskeun pesantrenna ka negeri Mekah. Mangka di dinya penak sareng Sarit Abdullah. Langsung waya diayakeun pertikahan oge saling cinta cenah mun ceuk basa ayeuna mah. Kagungan putra pamegat di canak ka tanah Jawa. Lamun istri rek tetep tumetep cenah di negeri Mekah. Itu dina cariosanana. Kaleresan kagungan putra nya eta pamegat. Dipasihan nami nya eta pangaresa Syekh Said Hidayatullah. Ieu urang kali dicanak ka tanah Jawa digurukeun karama uana nyaeta Raden Cakra Buana antara teh Hikian Santang teh dieuna Eyang Ku Sangkan saking Cirebon. Atuh salarasna jeung satraasna ieu anu kasep mincak dewasa nadran ka makam ninina nyata kanyi mas Subang ngelarang kasampan di makam nanya eta aya anu geulis nuju nyaluuh dina kuburan. Saha kakasihna nyata anu ti negeri Banten turun nanti nyata turun nanti Raja Surawisesa. Daya sanes anu geulis teh nyata nyimas kawunganten atuh didinya Syekh Syarif Hidayatullah siar Islam di negeri Banten sareng nyimas kaunganten langsung didinya diayakeun pertikahan atanapi nikah gancangna carita. Sabulan ngaheran dua bulan karume enggang ilu bulan kumulung bulan mangrupa 5 bulan usik 6 bulan malik 7 bulan kolot 8 meres 8 10 menar akhirna kagungan putra saha cenaya cabang bayi teh kagungan putra nyaeta Pangeran Sabak Kingkin. Ari Pangeran Sabak Kingkin teh teu aya sanes nyaeta Syekh Sultan Hasanuddin Banten. Dugi Cirebon Subang Banten kitu dina lalampahan teh cenah nya kasepnya bobot sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar hampura diteda dina lalampahan ieu nyaeta di pedarna Cirebon Subang sareng Banten. Mugi sakali deui ti amang jami anu bodoh katetoloyo bujeng hingga kapinter ah teu bodoh-bodoh acan apunten nu kasuhur jang bilihnya teteh neteh taraje nincak hambalan kamu orang dieu mugi-mugi we sing mulus rayu berkah salamat can. Nyugemakeun atanapi kirang nete taraje nincak hamalan agung sapunten jemar hampura anu diteda
Padahal maklum anu kasuhun jemar hampura anu tina cag bilai taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi perjanjian 3 jam parantos dilaksanakeun.